Mandi atuh. Mandi-mandi teuing. Kabogoh teu boga. 1 minggu kemudian. Mandi atuh. Mandi-mandi teuing. Kabogoh geus boga. Nah, Aisyah teh saya tinggi titah mandi. Rek naha mandi. Meongge nutara mandi lumpat na tereh. Lauk donggal puai cicing na cai. Anggar teh bu hanyir. Karep lah. Kumasia eta mah. Nu penting udud jeung ngopi.